Ibu-ibu sepuh wargi Sadayana, alhamdulillah orang tiasa tepang sasarengan dina prosesi upacara adat Tingkeban. Sapali panginten parantos uninga naon ari Tingkeban teh, sapali oge mungkin aya anu nembe ngadangu nya Bu. Jarang memang diayakeun ieu adat budaya teh seseueur nama dina acara opat sasihan wae pangaosan wungkul teu aya sapertos kieu. Tingkeban asal tina kecap tingkep. Tingkep teh hartosna teh tutup. Naon tutup di dieu? Kanggo nu kasep. Hartosna teh punten da ayeuna mah tos tujuh sasih neng ngandeg wayahna sapatemona rada ditutup. Hartosna teh hubungan suami istri teh dikirangan. Hawatos nengna tos ageung patuanganna kitu nya kasepnya. Tapi upami total teuing tutup, hawatos oge deui pada lami keneh kasalapan sasih teh diatur wae. Panginten kitu tah hartosna teh punten pamirada cawokah. Lajeng kanggo neng geulis, kanggo neng naon hartosna tutup di dieu teh? Neng wayahna painten kedah ngirangan aktivitas anu abot-abot. Nya ulah maksakeun teuing upami neng biasana naon kitu parigo cekatan. Tah ayeuna mah wayahna da geuningan meni sok mangpahurkeun urang teh nyebut tadi we lungsur ti luhur. Aduh, kade neng ti seureuleu ti soledad kitu. Janten upami angkat ngadosenan saminggon teh genep dinten tah ayeuna mah atuh ngirangan sakedik-sakedik mah. Kitu hartosna teh tingkep di dieu teh kanggo aa wayahna. Diatur sedemikian rupa kanggo neng ngirangan aktivitas. Tapi hartosna sanes camek blek wae justru teu kenging ya Bu kedah aya aktivitas. Nanging aktivitasna diatur panginten. Lajeng waktosna nu sae kanggo acara tingkeban ieu leres ayeuna. Biasana milihna teh nu aya angka tujuhan. Kaping 7, kaping 17, atau napi kaping 27. Nah hanya 7 meni sakitu disakral keunana, eta diguarna langkung paos ku Pak Ustad tiasa. Margi pan guningan aya 7 dinten dina saminggon. 7 lapis langit, 7 lapis neraka, 7 lapis surga. Tah didinya nyabunya, ieu pas pisan nyanak kaping 7 Agustusnya dinten ieu. Lajeng naon tadi tujuanana tingkeban ieu di pembukaan ku sim kuring parantos didugikeun. Anu kahiji tangtos urang mah teu leupas di niatan rasa syukur ka Allah. Teu aya niat-niat anu sanes. Sanes hoyong itu, sanes hoyong kieu. Imah nemrakeun rasa syukur ka Allah. Margi teu sakedik ibu anu sanes tos rumah tangga puluh-puluh tahun. Tos kitu kieu, tos berbagai cara. Tapi ku Allah teu dikersakeun. Teu acan dikersakeun gaduh putra. Iya mah panginten neng ukur kosong sababaraha sasi. Ukur kosong sasasi wajar etang-etang oleng panganten sasasi mah nyabunya. Tajanten dina hal ieu cepahrat sareng neng kita anu kahiji nama tadi. Niat rasa syukur ka Allah nemrakeun rasa syukur ieu ladeng tahadus binikmah nguningakeun rasa syukur ieu ka sadayana. Yan alhamdulillah tos ngandeg tujuh sasi mudah-mudahan sing dugikeun ka waktosna. Salapan sasi teh ngagebrol ka alam dunia si jabang bayi kalayan selamat lungsur langsar. Kedah dijagi teh margi neng upami nincak dalapan sasi mah cek kolot mah ngora deui. Ngora deui eta teh janten kedah dijagi we tos tujuh sasi mah supaya pancek dugikeun ka nincak salapan sasi. Matak ieu cek saur sepuh mah aya acara tingkeban tutup heula anu kira-kira matak ngabahayakeun mah supados selamat dugi ka lahirna. Rupina kitu panginten anu tiasa dipedar naon tingkeban teh. Tah ieu mah ibu kahartosnya oh tingkeban teh tina tingkep. Tingkep teh tutup. Naon anu kedah ditutup tadi anu didugikeun. Rada cawokah sakedik. Mudah-mudahan kahartos rajang ke urang diterangkeun heula naon rupi anu aya di dieu. Thank you.
sejak aguar laratan titis waris panjang jaran tuntun jatir hayu rayu menji. Sumangga urang kawitan runtuyan acarana ku anu ngawitan ieu nyeungeut palita Japahras. Palita fungsina mere cacaang, mere cahaya. Tah mudah-mudahan hidup oge Neng Gita oge calon jabang bayi putra hidup sing janten insan anu bisa mere pituduh jalan kahadean keur batur. Hoerunas anfa'uhum linas. Sebaik-baik manusia, manusia yang memberi manfaat kepada orang lain. Di bidang na masing-masing, aya nu di bidang agama, di bidang seni, di bidang budaya, di bidang politik, di bidang naon. Nu penting hirup urang teh bener-bener manfaat. Mangga dihurungkeun painten eta lilina bageur. Mangga diseungeut muhun, diseungeut lilina. Nu kasepna tiasa rada mayun sakalikan di lungsur, bios neng mah di dinya hawatos di handap teuing mah. Mangga, tah lilina dihurungkeun ku hideup. Lajeng sup atos ke sekedap dugikeun ka ngabebela. Nah, dugi ka hurung. Cepengan lilina kudu kasep. Diseungeut sumbu anu kahiji. Mangga, ieu teh simbol iman. Omat iman dina dada hidep kudu dipegang teguh. Ulah nepikeun ka luntur gara-gara ku kapincut ku kakayaan dunia nya, tapi kudu tetep pegang teguh eta rukun iman anu genep. Kasepnya. Seuneu anu kadua mangga ieu Islam. Omat rukun Islam anu lima tingawitan sahadat, salat, zakat, puasa, bunga haji kedah leres-leres diamalkeun, dilaksanakeun dina kahirupan sadidinten. Utamina mah eta salat, Ibu. Padamelan anu pang hese-hesena seueur gogodana salat nya. Anu katilu mangga sidikiah, bener, jujur. Sarengkak sapari pola diusahakeun kudu bener, kudu jujur, kudu luyu jeung aturan agama, jeung aturan dari gama nya. Mangga anu sumbu anu kaopat soleh. Tah mudah-mudahan ieu bageur hidup salaku kepala keluarga sing janten pamegep anu soleh, imam anu sae kangoneng kita, ayah yang terbaik untuk calon putranya nanti nya. Insya Allah doakeun kusadayana bapak kali ibu sagala rupi oge berproses, berproses tetiasaan seperti membalikan telapak tangan sadayana berproses. Mudah-mudahan seiring waktu mereka berdua dan kita semua selalu ada dalam bimbingan Allah sehingga selalu bisa diberikan petunjuk jalan kebaikan. Amin. Lajeng sumbu anu kalima soleha. Nah mudah-mudahan nu geulis oge tiasa janten istri anu soleha, istri anu qurrota ayun. Margi sebaik-baik perhiasan dunia hanyalah istri yang soleha. Lajeng sumbu anu ka genep istiqomah. Istiqomah teh ajeg lempeng bageur gitu. Istiqomah dinu jalan kasahean. Jumat berkah tos mang taun-taun teu pernah ka kantun sok teraskeun. Infak subuh saparantosna netepan ngencleng bade 5.000 bade 1.000 tapi anu penting mah istiqomahna Bu. Sanes ageungna ngawitan 100.000 kadituna poho 2 bulan henteu. Derdeui 1.000 teu kitu painten istiqomah wios 1.000 tapi tetep tah ajeg nya istiqomah. Lajeng anu terakhir ikhlas. Tah ieu paintennya Pak Ustad. Kata yang mudah diucapkan tapi sulit untuk dilaksanakan. Abdi mah da ikhlas, leres abdi mah ikhlas Bu. Ridho lillahi ta'ala ikhlas. Tapi dina kanyataan namanya kitu teh ya. Mudah-mudahan aranjeuna duaan sing ditakdirkeun ku Allah janten jalmi anu ngagaduhan rasa ikhlas anu ageung qonaah dina nampi sagala rupi katangtosan Allah. Tuh ngabebelah saprotos kitu ieu simbul mudah-mudahan hidup duaan oge tiasa janten insan kamil anu istiqomah dina jalan ibadah, istiqomah anu dina jalan kasayaan menuju husnul khotimah. Amin ya robbal alamin. Mangga dikasisikeun.
Lajang ieu seueur pisan barang-barang anu aya di dieu. Ieu teh kedah dipedar panginten da naon dijugrugkeun wungkul ari teu aya hartosna mah. Neng Gita itu aya anu disebat hahampangan. Aya kolontong, naon Bu? Aya mohon. Aya kolontong eta, sok Ibu ya. Buruh kapayun canak tilu rupi kanggo Ibu ngopi. Mohon sok canak bade naon Ibu hoyong da Ibu. Tah sok sarupi deui. Alhamdulillah nuhun Bu. Sana mangga. Ibu, Neng, Neng kita ieu teh simbulna teh hahampangan teh hideup sing hampang himping. Ulah berat birit. Naon cenah Bu berat birit? Nah budak ayeuna mah kira ngartos pangintenya kitu. Berat birit teh naon Bu? Ngedul. Hidup kedah getol, tos gaduh putra mah tanggal waler hidup teh namihan. Nya kedah ngurus AA, nya kedah ngurus budak. Tapi wayahna kedah tiasa ngamanagenya bageur. Nya sanajan capek ngurus budak tapi kaubaran ningali budak urang tiasa seuri, tiasa nyebat mama, papa. Bagja pisan. Umat kedah tiasa ngamanage waktu. Contohna kumaha foto budak teh aya dina karakter indungna. Ibu mempunyai 75% sinyal kepada anaknya. Lamun ibuna sedih, murang kali ibu tilu kali langkung sedih. Lamun ibuna sok amek-amekan, budak urang tilu kali leuwih barangasan. Matak urangna nu kedah. Kedah. Allah. Astagfirullah. Lajang pali ditutuh gelis aya bebeutian. Aya naon wae Bu didinya sok di katepihan. Oh Ibu mitos siap bade ka payun deui. Alitan sakedik musikna aya naon Bu? Suuk, sampe, kui, tales. Tah ieu simbulna teh kieu Ibu. Dugi ka tiasa dituang kitu teh membutuhkan proses. Mimiti melakna sanajan melak sampe teu kudu dikitu kieu tinggal cep. Tapi da proses nalami tilu bulan waktosna dugikeun ka tiasa sampeuna dirabut. Atos dirabut teh kedah di pesek, kedah di wasuh, kedah di kulub, neme tiasa dituang. Tah ieu oge sami kasep ngurus budak oge kitu. Dugikeun ka budak urang hoyong tiasa ikro hiji weh. Ya Allah, eta perjuangan urang. Dugikeun ka budak urang tiasa maca we ini budi ini bapa budi geningan kitu nyabunya hese nanataku butuh proses sing sabar hidup salaku indung jeung bapana teu tiasa instan abade muruhkeun we abdi mah ka batur sagala muruhkeun tiasa oge tapi keukeuh peran utama mah urang salaku indung bapana upami tos hasil mapan itu sampe raos dituang nage nyabunya. Sokomo upami sampe tos janten iya tah nu di dieu. Aya naon Bu? Nagasari. Lapis. Anu tina sampe. Katimusnya Bu. Tah upami tos janten kieu mapan raos neng dituang na oge. Tah iya ge simbul. Upami murang kali urang tos terbentuk karakterna. Janten murang kali anu soleh. Murang kali anu soleha eta investasi tiada terhingga kanggo hidup duaan. Gaduh harta bana loba maot moal kacanak. Tapi gaduh murang kali anu soleh. Investasi berharga. Matak aina bingah neng ditakdirkan ku Allah bade ngagaduhan investasi eta. Lajang dididik ku neng janten murang kali anu soleh atanapi anu soleha. Nikmat ke karaosna didoakeun eta ngalir terus dugikeun ka urang jaga dituntun ka surga margi murang kali urang soleh sareng soleha bagja tah sapertos kieu penten gambaranana ibunya gambaranana diterangkeun teh hati ditu oh janten ka dieu sapertos kitu nah lajang di dieu aya ieu tah aya naon ibu naon imina ieu naon naon cik ibu naonnya mayang mayang jambe tah ieu simbulna nya neng lamun tiasa mah ditakdirkeun ku Allah sing ngarundaikeun turunan kitu gaduh putra teh ulah hiji teuing sanaos atuh da ibu namana hiji oge meni seuseuh teh capek muhun ari capekna mah nataku neng tapi sakali deui
investasi budak teh. Lamun tiasa mah mangga sing saseueur-seueurna sok komo ning ayeuna masih kene anu masih kene kiat. Karaos ku urang nya Bu anu gaduh putra ngan ukur hiji atanapi dua tos teu araya teh anjeunna da urang teh duaan deui di bumi teh. Coba lamun seueur mah meureun aya pilihan si bungsu anu ngumara si cikal anu maturan urang. Pan kitu si nu panengah deukeut kitu tah ukur bisa ku angkot 500 nepi 1000 teu usum mah 3000 pinten teu usum nya Bu kitu nya mudah-mudahan neng ditakdirkeun ku Allah tiasa henteu ngan gaduh putra hiji tapi aya nya 2-3 kitu tanya bageur nya. Lajang di dieu aya ayakan engke ayakan kanggo nyaring cai anu ngucur kanggo ngibakan neng ieu simbolna teh neng lamun urang bade cumarios ka batur omat kudu diayak heula. Diayak heula teh dikaji heula ngeunaheun teu nya mun batur urang ngomong kitu ngusap dada lamun diomongkeun kitu urang ngeunah henteu ulah saceplakna akan bae da bener da si eta mah emang kitu nya tapi da ragap angen batur diayak nya diayak di kumaha tuh diayak teh dirasakeun supados teu matakna nyerikeun batur margi dosa papada jalmi mah hese. Sateu acan dihampura ku eta jalmi Allah moal ngahampura nepikeun ka urang rup ku padung rap ku lemah oge tetep aya balitunganana. Dosa ka Allah mah gampang tinggal sholat tobat Allah mah maha ghafurur rahim tapi dosa ka papada jalmi kudu ngadeuheus ka dinya ku abdi teh punten nya anu-anu ceuk ituna muhun dihapunten kakara lubar sapertos kitu matak wayahna diayak nya diayak teh di dipilah-pilah supados ngareunah ka ditu ka dieuna nya. Lajeng ieu aya hanjuang. Naon maksudna hanjuang di dieu teh? Tah ieu teh hartosna teh urang titih rintih dina ngalakonan hirup margi enjing pageto tangtos urang bakal mulih ka jati mulang ka asal ngan ukul aya tutunggul jeung hanjuang nya. Mudah-mudahan urang sadayana ibu aya dina pangaping pangjaring pangjaga pangriksa Allah sehingga nya tiasa gaduh bekel anu seueur kanggo mayunan Allah. Sakali didoakeun pun anak di dieu Neng Gita sareng Cep Fahras anu bade gaduh turunan anjeunna sing dipaparinan kakiatan Neng Gita dipaparinan kasobaran nya margi karaos ku ibu seueur pisan nu karaos bageur sing sabar disarengan ku tuang raka anu saki soleh bageur nya ah ka Neng insyaallah Neng kiat mayunan sagala rupina dugikeun kababaranana engke lungsur langsar amin ya Allah ya Robbal alamin.